Lamun jelema dibere daek ngadoa Allahumma tawwil umri sahih jasadi wa akfir rizki, eta teh dibere daek takos kitu tah engke bakalna panjang umur. Sebabnya anda dicoba doa eta teh kajahoan mustajabna atuh ku panjang umur. Bapak kolot teh daek paeh-paeh kunaon cak incuna nanya bakolot udah nih bapak kolot teh muriang saeutik kecager di cager di sejen mah jaga parare. Abah mah ngadoa ieu ngalanggeng Allahumma tawil tawil umurona wa sahih jasadana wa aktir amwalana. Ta eta tah ngadoa eta meureun ku Allah dibuktikeun doa eta teh lantaran menta panjang umur atuh daek ngadoa eta. Okos jelema dek dibere sugih daek tah maca ya ghaniyu ya ghaniyu ya ghaninu ya goni ya goni ya gini. Ah, dibuktikan ku Gusti Allah sugih berarti. Tuh ya Allah ya Rabbi, lamun jelema osok ngadoa eta teh Allahumma inni as'aluka Allahumma gitu. Ah, naon gara eta teh Allahumma gitu anu sulamun faqbidni ilaika ghairu maftunin fitnatan. Idza aradta fitnatan faqbidni ilaika ghairu maftunin eta. Nah, lamun osok sering ngadoa eta, nah lamun kira-kira loba fitnah dimaotan ku Gusti Allah. Sebab naon mentana ge kos kitu ieu. Ya Allah, ya urang mentak lumatak jelema nu sok ngawiridkeun doa eta teh. Il qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba, eta mah kadeuleuna kasep teh. Sebab eta mah doa pelet atuh kawin deui kawin deui. Boga nyana ngadoana eta bae. Ya Allah ya Rabbi, sadoa sadoana naon anu loyog ka diri sorangan eta anu bakal dibuktikeun ku Gusti Allah. Ye, mantap ge urang ngadoa teh sing hade. Ulah sok sambarangan ngadoa-ngadoa, dibuktikeun ka jeung ku. Tuh, ieu Sidina Ali ngadoa eta diulah, Sidina Abu Bakar ngadoa eta diulah. Sebab naon? Urang hirup moal bisa henteu babarengan. Ja anu teu babarengan mah hate jasad babarengan bae ka jeung kumaha. Jeung dititah inni ja'ilun fil ardi khalifah. Keur ngeunah-ngeunah Imam Ghazali sorangan ibadah ka Gusti Allah ditegor ku Gusti Allah. Ghazali aing menyiencap nyiptakeun manusia teh pan geus aya dina Al-Qur'an inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ai sia mun cak ngomong urang mah tapi ilham kawali. Ai aing nyiptakeun si haju siana sesoranganan bae mah tuh babari teh mah kos kitu mah hirup. Ngeunaheun sia ibadah sorangan bae mah. Pikiran tuh urang lembur sia. Anu can bisaeun rukun wudu, can bisaeun rukun salat, can bisaeun muamalah. Turun maneh urukan jelema tanpa ngarobah diri maneh ka aing. Mantak di mana geus usul ilallah karak nyana nyebarkeun agama. Geus di mana nyebarkeun agamana nyana teu hayang dipuji, henteu sieun dicarekan, dicawad, kemudian teu hayang dibere, kan ngeunaheun geus jadi wali mah. Imam Syafi'i ge cek Imam Syafi'i ku ngeunaheun ibadah sorangan bae, kan ditegor ku Gusti Allah. Ai ilmu teh dititipkeun ka maneh Syafi'i, lain jang sakadar maneh sorangan, sekeliling maneh anu perlu kana ilmu. Atuh engke agama bakal kumaha cek Gusti Allah. Pan maneh teh penerus Rasulullah, Kangjeng Rasul di zaman Kangjeng Rasul tableg ditaluturkeun lah ku sahabat. Kangjeng Rasul teh aya sahabat anu tableg diteruskeun lah ku tabiin, tabiin sahabat maut zaman tabiin, tabiin teu aya zaman atba tabiin, terus silsilahna anu datang ke Malaysia, anu datang ke Thailand, anu datang ke Indonesia. Ieu teh aya sejarahna mun ku kula dibacakeun sejarah Islam datang ke Indonesia selain anu ku urang dibaca di sejarah Wali Songo oge aya sejarah-sejarah anu lain. Aya dina thoriqoh mah pembawa Islam pertama ke Indonesia dicaritakeun di zaman Kangjeng Nabina, di zaman sahabatna, di zaman tabiinna anu melejit datang ke Indonesia ka mana heula mawa agama. Ieu lah thoriqoh aya datang ti pemerintahan saha, ti keturunan mana, lengkap di thoriqoh. Anu mantak henteu bisa diabaikeun agama di Indonesia lantaran pada-pada ngabogaan sejarah. Jelema anu berthoriqoh Habib Lutfi, jelema anu berthoriqoh kitu Gus Dur, jelema anu berthoriqoh nu asli dibere sejarah-sejarahna asal usul datang ke Indonesia, pembawana saha nu pertama ka mana, lari ka mana, kumaha kumaha. Mantak geus teu bisa diabaikeun di Indonesia sebab aya sejarahna. Ketika berjuang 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 datang ka kuari mun ku kula dibacakeun awal-awalna tahun-tahun lagi aya tahun-tahun atuh deuk kumaha atuh. Tahun pertama mawana ka dieu ka Indonesia saha saha ka mana heula, terus ngamuridkeun ka saha, ngamuridkeun ka saha, ngamuridkeun ka saha. Terus tahun berikutnya, tahun berikutnya, berikutnya, berikut jeung tahun-tahunan geus aya nu mantak anu teu boga silsilah moal kuat nyebarkeun agama. Sebab naon? Sebab nyana kebelegeteun obor. Mantak loba tah di pasar Kemis mah haju nyarieun obor nyana teh. Cek kiai ge ulah leungiteun obor cek nyana teh. Ieu bae aya obor makan ngeunaheun urang cararaang blon teh mah di jelema. Tah eta mah obor eta ge atuh masalah. Tah ieu aya sejarah-sejarahna. Ngan geus teu kudu dibacakeun, dilanjut-lanjutkeun bae geus di Jawa Timur ke saha, Jawa Tengah ke saha, di Banten ke saha aya sebab titipan-titipan nu kitu mah teu sambarangan dititipkeun. Oke, ketika darurat pengembangan-pengembangan anak karak dibukakeun ka jelema anu bisa mawa. Sebab baheula lagi kan urang lamun ngadongengkeun tentang wasiat, wasiat nagara sing hade yeuh dititipkeun kapan ka sapi, sapi teu kuat dititipkeun kapan ka kebo, kebo ge teu kuat dititipkeun kapan ka anjing, anjing teu kuat dititipkeun ka embe, embe ge teu kuat dititipkeun ka ucing, ucing teu kuat dititipkeun ka beurit. Tenang cak beurit teh disimpen di luhur tek bae. Asal ditanya aya beurit, aya. Beurit kumaha surat wasiat teh? Aya, tenang. Begitu perekonomian tah nyaritakeun perekonomian, perekonomian macet eueuh dahareun beurit teh beurit. Nah, orang aya surat wasiat. Iya, tah surat wasiat teh didahar ku beurit. Begitu ditanyakeun ku mau. Coba surat wasiat teh ka mana sapi? Engke ke ka kebo. Kebo nanyakeun deui ka gitu naon ngaranna ka anjing. Anjing nanyakeun ka embe, embe nanyakeun. Terus bacakeun ka beurit. Cek beurit teh ludes. Ka mana? Lah hampura aja perekonomian macet cek jana teh. Atuh surat wasiat didahar. Goblok tuh geus sia mah. Nah, atuh beurit diudag ku itu ku ucing, ucing diudag ku anjing, anjing diudag terus bae udag-udag. Tadi datang ka kuari tah lamun aya ucing beurit. Ne ucing neuleuh beurit diudag eta teh lain ngudag naon nanyakeun surat wasiat. Goblok cek ucing teh sia. Nah. Nanyakeun surat didahar geus. Tah ulah sampekeun ka kitu. Surat wasiat teh ulah sampekeun ka cara dibikeun ka beurit. Bea ku beurit mah. Ieu surat wasiat nagara teh ieu Super Semar Nagara dan lain-lain sebagainya. Ulah dititipkeun ka model tipe beurit lantaran bakal acak-acakan. Kudu anu rapi, cara kuari kan rapi, tentrem ngeunaheun urang turun temurun ti Pak Harto, kemudian Pak Bung Karno ka Pak Harto, kemudian terus turun ka Habibie. Habibie ge sakitu ge teu ngadahar surat wasiat. Alhamdulillah ngan haju ngajengkang ka ditu nya. Terus bikin ka Gus, surat wasiat negara nya anu make Bhinneka Tunggal Ika eta surat wasiat negara. Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab. Geus satungtung di negara urang beragama asup ke surat wasiat eta. Ketika komunis eueuh undang-undangna di Pancasila. Nah, berarti ieu sing hade. Ketika Lenin eueuh undang-undangna dirinya. Ketika Marxis eueuh dirinya. Ketika naon deui? Tuh, siapa macet kan geus eta dan lain-lain sebagai dan teu beragama eueuh undang-undang surat wasiatna cekelan. Besi engke hanas cekelan surat wasiat tetapi di luar kewasiatan asup ieu kan bahaya. Ditanyakeun ai surat wasiat ke mana? Udah dicaplok kan bahaya. Nah, ieu kuari kan beurit teh kuari mah asup ka imah. Baheula mah beurit teh sandal urang lumpat. Kuari mah ngarendeng jeung urang beurit. Nya gua lede eta beurit. Tanya, "Hei beurit, kunaon sih sia wani amat?" Dia sia ge beurit. Aing mantak wani ge atuh sia ge beurit ieu. Henteu aing mah nu beurit mah tuh di kampung pondok. Eta mah rajana cek raja beurit. Ge nyaho tah mah geus musyawarah kabeh ge geus ditetepkeun di MPR kami bahwa eta raja beurit. Tah ieu. Jadi urang geus bareng kuari mah jeung beurit teh. Ya Allah ya Rabb. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.